Tah, engke percaya teh. Makanya kita harus yakin Al-Quran itu benar, Islam itu benar, mun murtad eta mah maca Quran nepi ka tamat. Jadi dengan Quran kita merasa bangga, ngarasa reus Islam itu punya Quran. Qurannya asli. Nya ge beda ormas, Quranna sarua. Mun beda Quranna sesat. Siga Syiah. Sesat. Batur mah beda, Pak. Di Sunda bahasa Sundanya. Di Jawa bahasa Jawa, sungguring kantos tah. Khutbah di itu di Jogja. Tengartieun bahasa Sunda, tengartieun bahasa Indonesia. Sungguring teu bisa bahasa Jawa. Pan riweuh tah. Jadi kudu aya penterjemah gitu. Dan Quran tah cenah baca Quran. Aduh, cenah ieu mah Quran teh bisa dibaca. Tah eta mah tarjamah, Pak. Tapi upami kitab-kitab nu sajeun mah kumaha daerah. Aya kitab suci, sungguring kantos kabalik. Di bakat ku suci teu meunang dibaca ku sasaha. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin dhalalah. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Alhamdulillah ayeuna teh urang siam anu dinten ka 15 hah? Ke itu 14 15 nu mana teh? Hah? Kali 15 nya. Atuh kalebaran teh sabaraha dinten deui? Hah? Saminggon 14 dinten deui nya pas gitu. Pamaya Yuswa. Kumargi bulan Ramadan biasanya masuk di bahasa Ramadan bab saum. Saum siam urang di nyebatna. Anu leres mah siam. Eta ge leres pisan. Ibu-ibu, bapak-bapak bari nyebat siam, bari nyebat saum. Ente naros da itu ilmu nya. Bari nyebat siam, bari nyebat saum. Saumnya nu leres pisan mah siam. Bari nyebat saum, bari nyebat siam. Dina Quran oge kutiba alaikum sanes kutiba alaikum tuh geuningan. Eta teh ilmu ti Allah nya. Da dina Quran mah teu aya kecap saum ngan hiji. Hijina oge aya dina surah Maryam ayat 26. Inni nadartu lirrahmani sauman. Nalika Maryam anjeunna ngais orok dituduh ku sararea urang Yahudi eta anak saha. Maryam teu ngawaler ngan nunjuk we wungkul margi anjeunna nuju saum. Saumna teh Allah ukallima yauma insiya poe ieu moal nyarita ka sasaha. Nah, jadi teu nyarita teh saum. Si bapak cenah teu mere balanja saum. Si mama cenah teu masak saum. Nu ieu baeud saum, baeud teh saum teh. Nu ieu teu nyarios saum. Jadi saum umum. Tapi keur urang dieu mah
kumargi keukeuh saum teu naon. Da memang batur ge kitunya, malihan batur nyebutna teh puasa. Upami nyebut saum pahalana 30. Nyebut saum 30, margi aya 3 huruf, shad, waw, mim. Pan saur Rasulullah teh sahuruf teh 10 naon? 10 kebaikan. Nyebat saum teh 30 kebaikan. Upami siam 40. Son, iya, alif, mim, siam. Tah upami puasa 5. Puasa. Nah, tapi itu menang ganjaran. Jadi pada nyebat naon? Margi saur Allah ge kutiba alaikum siam. Sanes kutiba alaikum komo jeung kutiba alaikum. Wah, nya palinter urang dia mah. Upami kecap siam dina Quran ayat 7. Dina Al-Baqarah ayat dina Al-Maidah surat An-Nisa ayat Al-Mumtahanah. Jadi Al-Baqarah na 4, dina Al-Maidah hiji, An-Nisa hiji, Al-Mumtahanah hiji gitu. Siga nu apal Qur'annya kata itu. Wah, cara geus maca teh teu baja ti Ustaz Ahmad. Tong ngabahas masalah siamnya, bade saum bade siam teh sawias. Antara urang tos aluninga urusan eta mah. Ayeuna mah urang ngabahas nujulul Quran. Kumaha nya? Bade eta tenapi teh aneh. Han? Wah, hade teu laku ustad. Siga nu rek buka bade jam sabaraha kumaha ustad we. Pasrahnya da Ustaz Hadinya di Damang. Ustaz Hadina bebas we cenah Ustaz. Bulan Ramadan teh seueur ieu-na gelarna bulan siam. Bulan naon di? Nah, Ramadan namina atuh. Bulan seueur teh kan hijinya. Siam bulan naon? Menganing aya hadiah ya. Nyaan lan Syahrul Quran, bulan Quran. Nah, pernah dibahas eta. Naon deui? Bulan ampunan, magfirah. Dicirian Ustaz, saya dibagi. Kang nyanak eta hadiahna. Itu, dina itu, sanak buku ka dieu. Han? Di mana? Eta mah kadah di sakuan heula atuh. Eta mah aku panitia. Tah ya ustadnya hiji budak Syahrul Qurannya cirian sahan tadi nyebat teh. Ibu, Pak mana? Ngacung. Apa minta ngacung mah kaeng hadiah. Balik ngacung? Sok atuh. Tah, bulan naon? Wah, hadiah eta bulan rahmat. Aya dalieuna teu? Hadisna dhaif tah eta teh riwayat Ibnu Huzaimah bagi 3 bulannya dhaif tah mah. Tong dianggap kurang pasti sementara. Gitu. Naon deui aya 12 abdi menyebatkeun teh. Bukuna aya 12 insyaallah. Naon deui? Cek urang Hindu bulan suci mah. Mana dalilna? Ganjaran berlipat ganda, mana dalilna? Imah anu disebut saja 1 kata atau 2 kata. Anu aya dalilna. Tah, ku abdi nya bulan tah pami abdi tos nebak pasti katebak ka dituna. Pintu surga dibuka. Ka dituna. Nah, saha? Nah, pintu neraka dibuka. Ditutup. Nah, ibunya cirian ke ngacung. Hiji deui. Setan di saya Pak, setan di belanggu tuh. Sabar hiji tah. Opat. Wihan deui bulan naon teh? Bulan siam tadi atasnya, bulan siam. Bulan Quran ampunan
Ustaz can menang wae. Surga dibuka tadi ti abdi, neraka ditutup saha tadi teh. Nah, terus setan dibelenggu aya 5 tuh. Nah, berarti aya genep deui. Bulan barokah, ngacung. Ieu ngacung ieu sorana ti nu ngacung di ditu. Bulan barokah, aya dalilna pokona mah. Aya 7 aya sabaraha namanya teh? Genep berarti genep deui. Ieu mah katebak padahal gampil. Bulan ibadah. Bulan ibadah. Margi dirinya seueur ibadah. Rajin ibadahna tadi. Naon deui? Ngacung. Sedekah. Malihan mah sebatkeun pangsaena sedekah teh bulan Ramadan. 7 tah. 5 deui. 5 atau sah atuh. Ieu mah katebak siga namanya. Tapi sanes awan sangka di tadi gitu. Bulan umroh. Iya, umroh pada bulan Ramadan itu sama dengan tuh. Nah, itu teh kadar itu. Awisnya awis. Tibatan ngantai mah duka sabaraha tahun mending umroh bulan Ramadan. Kan? Teu ditaros ka ditu anu riweuh teh di negara urang. Negara itu mah henteu. Hanya vaksin di mana? Di desa naon moal ditaros. Terus bulan katanya bulan Lailatul Qadar. Terus salahnya calah teang tamah kendal gampil. Kayaknya bulan Quran. Naon margina disebut bulan Quran? Margi Allah Subhanahu wa taala kang kadek anak saudara sadayana sanak. Hah? Oh kadek. Itu buku salat itu. Yang tadi badai nerangkeun bab salat padahal badai dibagi bukunya gratis. Naon kang? Nu kahiji kapayun. Nah, so kahiji teh saha tadi teh? Saha kapayun? Iya, teu dipoto aya ieu. Sok kapayun anu eta nu ngaracung tadi kapayun mun teu kapayun moal dipasihkeun moal maksa abdi mah. Sok kapayun. Bapak kapayun Pak punten. Bade sangakeun kadinya ku abdi. Bapak bade ka dieu. Ini pan bulan sodako. Amin. Tadi teh saha? Ustaz ka dieu. Bade kapayun Ustaz. Bulan hatur nuhun punten banyak ku abdi payangan. Ieu sedekah ti abdi. Bulan sedekah. Itu anu nyebat bulan suci hawatos. Mas ya. Itu Ustaz. Ya. Amin. Mun terang mah ieu bade ngabahas ieu ngan abdi teh saya sangka urang dieu mah geus arapa atuh urusan salat. Bisaan salat teh. Bakat kebisaan anu teh dicontohkeun ge dilaksanakeun kreatif. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Pada siam itu diwajibkan pada bulan Ramadan yang di dalamnya diturunkan Al-Qur'an. Sumring naros. Ari Al-Qur'an diturunkeun iraha. Tapi maaf kayak hadiah. Ari Al-Qur'an diturunkeun iraha. 17 di mana-mana eta nu nyebut 17 Ramadan. Akur Pak 17 Ramadan? Hah? Ustaz teh akur hiji tah. Berarti batur Ustaz teh. Iraha tuh? Bulan Ramadan, Iraha? Ya. 22 henteu sama moal 22 mah. Teu dipasihkeun ku abdi ge. Hah? Al-Quran itu diturunkan pada
Lailatul Qadar. Nah ya eta mah teh aya nu ngajawab tah. Mun aya mah 3 tah kalian gitu. Quran itu diturunkan pada Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada Lailatul Qadar. Hari Lailatul Qadar teh iraha. Dugi ka eta mah para sahabat, para sia ceuk kuring cenah pasti tanggal hiji. Henteu terakhir pasti anu ge tengahna cenah. Keur para sia kitu teh Rasul teh bade ngumumkeun. Mun kumargi di masjid geus pararea omong siga kitu. Saur Rasulullah pilarian we dina 10 tuh geningan. Berarti Quran teh dilungsurkeun dina 10 terakhir. Ari tanggal 17 10 terakhir. Teu aya teh aya dalilna. Mun aya dalilna mah gampangnya. Ya aya pengalaman sing kuring. Hari teh bulan Ramadan tahun 88 Masana Raya sapali. Khutbah Jumat teh bingung nerangkeun naon barang ningali di dinya aya hadirilah memperingati nuzulul Quran tanggal 17 nerangkeun eta we dina khutbah teh Al-Quran diturunkan pada Lailatul Qadar. Lailatul Qadar adalah 10 hari terakhir, jadi bukan tanggal 17. Pan heboh tah? Nya. Saur DKM teh Ustad teh beda ti batur. Kumaha upami Ustad didiskusikeun jeung Ustad di dieu? Mangga. Mun nya aya dalilna Ustad ge abdi mah rek narima asa sahih. Jambilnya aya dalilna mah tibatan urang ibadah teu make dalil. Tadi dia teh ngau dalil tapi yakin itu berdasarkan dalil. Tos diriungkeun kitu teh aya dalilna tanggal 17. Sugan aya unzila Qur'anu fi sab'ati asyara min Ramadan teh aya. Nu dhaif teh aya. Ari ieu mah aya jelas Al-Qur'an diturunkan pada bulan Ramadan. Sabda Rasulullah dalam Quran pada Lailatul Qadar. Lailatul Qadar teh 10 malam terakhir. Jadi Quran teh diturunkan pada 10 terakhir. Batal tah. Atuh cenah teu make dalil, ngareknya ka abdi ka ditu, Pak. Aya ngadongeng Pak eta mah dongeng teh. Deui ka ayeuna di dinya teu ngayakeun. Wallahu alam ke mah margi sanes jamaah persis masjidna teh ada 4 segi kemukjizatan Al-Quran. Teh hebatna Al-Quran. Al-Quran teh mukjizat. Mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terbesar dan abadi. Mukjizat para nabi kapungkur mah hanya waktu itu saja. Seperti Nabi Ibrahim dibakar harita we. Nabi Musa, naon Nabi Musa teh mukjizatna salapan. Hiji we. Tongkatna dikumahakeun. Hah? Dialungkeun. Harita mah zaman Nabi Musa jama anu pinter teh nya eta jama anu bisa sihir. Jelema pinter teh. Jadi pejabat lah mun boga sihir mah. Ngahanang-nganing teh cicing gitu bari jeung aya pemasukan. Lantaran batu bisa disihir. Coba Nabi Musa pan diadukeun tah ke Firaun teh nya. Seueur dongeng oge aya ceritana. Batur ngalungkeun itu ngalungkeun tali jadi orai da tongkat Nabi Musa mah teh saya kira tongkat ibu-ibu nu tina stainless tina kayu dialungkeun teh ku Nabi Musa jadi orai kondak pan badagnya apa orai kondak? Hah? Anak-anak mah anakna atuh
Anakna teh sageung mimbar, ieu mah konda. Dileg-leg sadayana. Ceuk ahli sihir, ieu mah lain sihir. Dugi ka ahli sihir sujud asup Islam. Eta zaman Nabi Musa. Harita wae. Ayeuna aya keneh tongkat Nabi Musa cenah. Dialungkeun teh anggar wae. Terjadi orai. Zaman Nabi Isa, orang yang disebut pinter, orang yang disebut hebat adalah orang yang bisa mengobati orang sakit. Zaman Nabi Isa. Dah hari tama atau Nabi Isa, jangankan mengobati yang sakit, nu tos maut, tos dikubur. Digali deui teh hirup deui gitu. Aya dongengna teh eta teh aya nya dina Quran teh Nabi Isa menghidupkan orang mati ngan sakitu. Aya dongeng nu aslina teh kuninga teh teu nya. Da teu aya na Quran hadis oge. Ngan aya dina cerita Bani Israil. Jadi aya jama dongeng genteng we. Hah? Aya kada dongeng mah teu da. Jadi aya jama ceurikna luhur kuburan anyar. Pemuda teh kasep pemudana gitu. Ditanya, saha cenah diceng-cerikan ieu teh pun bojo cenah. Mani abdi teh nikah teh name saminggu cenah. Ieu pun bojo teh bager geulis abdi mah hayang hirup deui da teh cenah encan bulan madu karek minggu madu. Padahal sapan bulan madunya. Saur Nabi Isa teh digali. Barang digali teh ternyata bukan istrinya. Jangkung gede. Jeger anu sok eta galak jeger jelema gering. Saha anjeun kuring teh jalma jahat. Dieu teh disiksa ku malaikat cenah kitu. Terus ada kumaha terus hirup rek maut teh abdi hayang tobat ditarima mah tobat ditarima. Rek terus hirup cenah hirup oge cenah da eueuh hartina. Da batur geus barenci cenah abdi hayang maut teh mun nya ditarima maut deui we dikubur deui we. Kacarioskeun kapanggih tah kuburan anyar teh. Da manehna teh kapungkur teh teu nganterkeun gitu. Tanyaan eta mah nyaan geulisna. Aduh. Dieu ngadongeng abdi teh cenah tos meunang kanikmatan kubur. Malihan mah ganjaran teh ditemong-temongkeun, da jamin teh geulis solehah. Terus ayeuna kumaha cenah tong sina maut cenah ieu mah. Terus dicana ku pemuda teh, ku margi pemudana miskin, ari kanu geulis teh aloban mereka hayang. Nya kabita ku lalaki sejen. Nepi ka dibawana jeung ieu mah sangsara atuh da. Bawa kali itu naik kuda. Pangeran malahan boga pengawal. Tah cenah keur naik kuda teh, kita naik kuda teh. Tah adanya. Nah itu. Tikojot kudana teh. Tikojot kana eta kana naon teh akar. Ngacung ka maot tah si awewe eta teh. Nu tadi mah jeger pinarakeun jadi ka surga. Nu ieu mah aduh lebaran. Jadi ibu-ibu mun tos maot kitu nya terus ningali eta ganjaran tong hayang hirup deui geus we terus maot. Ari ieu hayang hirup deui. Da acan ka surgana oge. Nah, itu Nabi Isa. Pada zaman Nabi Muhammad SAW, orang yang disebut hebat adalah orang yang bisa khutbah nate nyaan bisa gitu. Kan ari bahasa Sunda namanya
dengan harokat. Dari bahasa Arab kan nganggo harokat. Hese bahasa Arab teh jabat dikatuhu, jabat rarobah, aksarana oge deui. Siga ain di awal, di tengah, di akhir beda. Ha di kesorangan, ha ti mimiti, di tengah, di tungtungnya beda. Aya muslimun, aya musliman, muslimin beda. Tapi hartosna sami. Aya muslimani, muslimaini, muslimuna, muslimina. Lafaz Allah ge Allahu, Allah, Allahi. Jadi hese dipelajari. Ku urang Arab oge ayeuna teu bisaeun. Harus mempelajari sastra yang tinggi. Tah, harita teh sastra yang tinggi teh ku urang Quraisy. Jadi kalau ada yang pidato, murwakanti pidato tanya, murwakanti teh siga kumaha? Jamaah anu jahat, tara salat, tara zakat, rikat kana maksiat. Eta bakal sakarat. Nah, si anu kitu. Tidak ada orang yang seperti itu. Tampillah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membacakan ayat-ayat Quran. Wah, hebatnya. Di mana cara Muhammad bisa nu kitu? Nah, itulah yang disebut dengan mukjizat dari segi bahasa. Padahal Nabi Muhammad SAW tekantos ka RA, tekantos ka SD, tetiasa maca, tetiasa nulis. Apaan teh kana domba? Mun domba gering apaleun ajeuna mah? Wah, ieu domba gering cenah ya gitu. Dan memang setiap nabi ngangon domba. Di zaman Nabi Adam keneh, Nabi Musa 10 tahun, Nabi Isa pan anak buahna ngakuna teh domba. Nya, terus itu. Domba-domba cenah gitu urang embung. Rasulullah mah sahabat gitu. Jadi mun aya nu ngaku nabi ditanya kungsi ngangon domba teu sah. Gampang. Nu sok ngangon domba ge can jadi nabi nepi ka ieu teh. Mun aya ngaku nabi tapi kungsi sakola teu sah. Semua nabi tidak sekolah. Teu kantos diajar. Nabi Isa oge pan langsung harita. Nabi Musa ti Allah, Nabi Adam kan langsung wa 'allama Adam al-asma' kullaha. Nah, ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung diajar ku Allah Subhanahu wa taala membacakan ayat-ayat Al-Qur'an. Tungtungna teh sok saminya aya mad adi di sukun, apanya? Mad adi sukun kumaha? Hah? Contohna? Hah? Contohna kumaha? Adik. Surat Al-Fatihah sadaya nanya. Angin terakhir. Ayam tungtungna qolaqolah. Qolaqolah. Nya qolaqolah. Surat naon tah? Al-Lahab, Al-Falaq, Al-Ikhlas. Aya di tungtungna teh mim mati. Tah, tiasa katebak teh surat naon. Tapi teu sadayana. Tungtungna mim mati hadiah. Surat naon? Tungtungna teh mati we semuanya. Wansahum kita aya oge. Surat naonnya? Surat Muhammad. Surat Muhammad. Surat ka 47 tingali 47. Nah, itu hebatnya Nabi Muhammad. Karena itu Al-Qur'an mengalahkan sastra pada saat itu. Itu disebut mukjizat. Wah, hebat cenah Muhammad. Tapi nah teu ariman. Teu ariman teh sebab Nabi Muhammad menyatakan saya utusan Allah. Lamun nya aya utusan Allah pasti ngagoreng ka urang. Eta gorengna teh. Jadi kalau ada ustad pasti ieu teh judi teu meunang, cenah mabok teu meunang. Namun deui jina teu meunang. Wah, pasti ieu ustadna cenah kudu dipaehan pan kitu. Zaman kapungkur ya gitu. Padahal Nabi Muhammad itu sangat dicintai.
Ngan kumargi anjeun ngumumkeun jantan Nabi. Tapi pada akhirnya orang Quraisy masuk Islam. Sadayana kecuali orang-orang yang mati lebih dulu, siga Abu Lahab jeung Abu Jahal eta mah tis heula. Tapi cenanya Abu Lahab oge Abu Jahal oge sok kaluar ti peuting cenanya. Rek naon teh? Mencari mendengarkan ayat Quran. Wah, sahabat Nabi nyarane didinya teh dilantunkan. Wah, siga urang resep kana dangdut. Teh Abu Jahal teh. Sebut Abu Jahal teh. Cek urang jelema bodoh. Bodohna teh Islam, padahal pinter. Nah, itu dari segi bahasa. Apalagi surah Ar-Rahman, apalagi isinya. Dan mereka balanya hari itu rek kitu teh ngadangu ayat Quran surat Ar-Rahman teh cicing antum. Ngan barang apa eta teh ayat-ayat ti Allah, ayat-ayat bacakan oleh Muhammad ditengelantah Ibnu Mas'ud oge. Itu dari satu segi. Eta ayat 2 teh. Segi keindahan dan segi tata bahasa. Anu segi kedua, keserasian Al-Quran dengan ilmu pengetahuan. Cocok gitu, serasi. Quran anu ngawitan, ayat nu ngawitan lungsur teh naon? Surat Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Yang telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Sahanu apal? Apakah Nabi Muhammad pernah membedah seorang wanita? Oh, ieu pibudakeun. Anu hamiana kitu apaleun. Apal apa teh naha teu datang-datang cenanya. Nah, karek dipariksa. Tuh. Dari mana Nabi Muhammad tahu bahwa segumpal darah? Dika dijelaskeun na Quran surat Al-Mu'minun. Dari setitik air terus jadi darah yang menempel, darah yang menggantung, dari segumpal daging, dagingnya jadi tulang, tulangnya dibungkus, jadi sempurna. Itu di surat Al-Hajj oke. Dari mana Nabi Muhammad tahu? Kemudian akhirnya Al-Quran tuh, Al-Quran HP-nya air laut rasanya cek saha. Bahasa kepangandarannya, bahasa ngawitan kepangandaran langsung kayak gitunya. Abdi ge baheula kitu. Ngan abdi main kepangandaran kali itu ka Sukabumi asin diletak teh. Wah, nya asin keur budak tah keur SD. Beja-beja asin. Ternyata ada yang asin, ada yang tawar. Bahkan sedap diminum. Siapkan Quran surat Fatir. Sok buka. Ayat 12. Surat Fatir teh surat 35 ayat 12. Kek di piwarang aos hartos nanya. Ieu na ayat 2 nu kieu na. Saat ka payeun nya meh ka film. Padahal Indonesia teh nenek moyang kita orang pelaut. Buah ngabejakeun saurang wae mah gitu. Yang di laut teh aya air tawar. Malahan Indonesia itu kebanyakan daerah laut airnya. Daratna mangan saperti 2/3 teh. 2/3 teh lautan, malahan mah aya mantri kalautan. Ke kalautan aya mantri kamaritiman. Tong dibejakeun jelema mah. Bisa dilaknat. Ayat terus kapenak can ayat 12 sahan bade ngaos kali dipayun di dieu sok jadi nganggo ieu tuh nganggo ieu pemain ayat 2 mah 2 ayat nyata ayat wah bu ieu bu ibu bade ngaos hartosna unggul bade ieu hartosna unggul eta ku abdi nah ikan tuh ka ibukeun
San bari ngaos hartosna. Tak. Itu. Oh. Jadi nyawa teh kada hade. Kayak di film nama terakhir. Hartosna wungkul. Dan tidak sama antara dua lautan, yang ini tawar, segar, sedang minum, dan yang lain asin lagi pahit. Heupeul. Wihan di. Nah, itu. Dan tidak sama antara dua lautan, yang ini tawar, segar, sedang minum, dan yang lain asin lagi pahit. Tuh, nya. Dua lautan. Tawar, sedap diminum. Dan satu lagi asin. Teraskeun hartosna. Dan dari masing-masing lautan itu, kamu dapat memakan daging yang segar, dan kamu dapat mengeluarkan perhiasan yang kamu pakai. Dan di sana kamu melihat kapal-kapal berlayar membelah laut agar kamu dapat mencari karunia-Nya dan agar kamu bersyukur. Tuh. Tadi ya kali ya mak abot. Bisa dengar? Teh budak teh pi ustadeun tuh. Terus ya. Nah, jadi di laut teh aya nu asin, aya nu saur saha teh? Nah, Quran. Padahal Nabi Muhammad iraha Nabi Muhammad dalam sejarah ulin ka Pangandaran. Bapak-bapak oge jeung ibu-ibu anu unggal tahun ka Pangandaran. Teu apa eta teh? Nabi Muhammad itu hidupnya bisa kita ketahui tidak pernah ameng ka sisi laut. Kamu jeung teuleum jeung diasaan hiji-hiji. Tidak ada. Tahun sabaraha nya da kadieuna keneh. Ada orang yang diving teh naon? Menyelam. Ieu na teh copot, Pak. Si oksigen teh copot. Geus kitu galagapan manehna nginum. Kainum tah. Nepi ka kaluhur. Segar cenah. Nah, deui kitu. Diambil tah si naon teh? Cairna teh naon istilah teh? Contohna teh nya nulis atuh ternyata di dalam laut itu ada air segar. Ribut eta teh. Kapanggih ku ustad di Mesir, naon cenah teh? Teu aneh teh baheula ge saya mah apa di mana eta tina Quran? Tuh, Pak. Hebatna Al-Qur'an. Itu namanya terang. Wios nyebatkeun namanya terang oge atuh. Nya. Itu tidak jauh dari pantai. Buktinya apa? Buktinya para nelayan ngalalauk. Kamu dapat makan daging yang segar. Berarti itu siput teteh. Nya. Ya siput kan daging yang segar. Yang segar teh berarti hirup keneh si lauk teh terus dibakar si laut. Dan kamu dapat mengeluarkan perhiasan, berarti bukan dilepas pantai jauh-jauh, deket. Di urang di mana tah anu aya banyak perhiasan mutiara di mana? Toko emas. Pinternya ibu. Papua. Ibu kantos kali itu mah emas nah atuh. Iya mah dasanas emas, mutiaranya. Mutiara, ibu asup ke mana wae. Karena emas mah menika tarik di nyebatna ge. Kan? Iya, Martapura itu. Ada di Lombok. Abdi kantos ka ditu. Naik perahu teh di asaan. Nah, cenah ustaz di mana lagi asin teu bisa. Tete. Sebab di tete di itu mah seueur nanti mutiara. Dan kita tahu bahwa di laut itu ada sungainya. Di laut ada mata air. Jadi mata air itu bukan di gunung saja, di handap oge aya. Bahkan ada di laut itu mengeluarkan api. Ini kayak jadi gunung geningan. Gunung Anak Krakatau. Tapi itu kamari ieu mah nya. Eta karek anakna. Anak Krakatau itu teh di handap gitu. Itu Al-Quran hebatnya. Tapi da keur nu kafir mah Pak angel we kafir.
Saha teh cenah anu pendeta Taipudin naon teh? Eta anu ngahina teh nya pupus sangeunahna we ti saha kitu teh. Berarti simkuring mah apa jelema eta teh teu tamat maca Quran teh. Pan ibu-ibu mah tamat tapi teu ngarti. Teu acan nya. Pan ayat eta teh seringnya ka awasnya tapi teu jadi perhatian. Nah, itu diantaranya surat keneh itu teh. Belum lagi air surat Al-Anbiya, belum lagi tentang gunung, tentang api, tentang tanah, tentang ya laut atos kita angin itu. Ilmu pengetahuan. Jadi Allah itu menciptakan bumi harus ada pedoman. Siga urang meser HP tong second atuh. HP teh sok aya naonan? Aya pedomannya. Tah, kaungan motor. Aya pedoman. Kudu tekanan bannya sakumahanya, ditumpahkanna kudu sabaraha urang tadinya teh. Pan aya ulah loba teuing, terus kudu diisianna kudu ku bensin. Itu kade ulah nyanyahwanan ku naon? Ku bajigur. Ya cenah imah motor-motor urang balina oge ku bajigur ku bandrek oge teu nanaon cenah kitu meh haneup. Tapi da teu huru. Nah, itu adalah pedoman. Nah, Allah menciptakan alam semesta ini harus ada pedomannya. Pedomannya teh Al-Quran, rahasiana teh aya dina Quran. Ada lagi kemujizatannya itu mengungkap sejarah. Tadi teh mengungkap sejarah. Paling banyak sejarah dalam Quran. Bika ya surat Al-Qasas. Dina Quran surah Yunus, siap-siap. Surat Yunus ayat 80, 81, 82. Yen Fir'aun teh, ari Fir'aun asup Islam teh? Fir'aun iman teh? Iman teh Fir'aun? Teu nya. Iman Fir'aun teh. Asup Islam. Cik cobi ayat surat Yunus surat ke-10 ayat pirarianna lah. Ayat 80, 81, 82. Fir'aun teh iman ka Allah. Malahan mah asup Islam. Ngan teu boga KTA unggul. KTA teh naon? Kartu tanda anggota teu boga kartu. Ai teu ngawa KTA menjadi riweuh hadituna teu ditarima. Aya nu bade ngaos? Aya. Sok, awas atuh. Iya ku ieu. Asa tarik we. Sok, mangga. Hartosna unggul. Hampir tenggelam. Ya, asup iman, asup Islamnya. Iman tuh, aman tuh cenah dina eta teh. Kami percaya beriman, tidak ada Tuhan tuh. Padahal maneh ngaku Tuhan. Teruskan. Dan saya termasuk orang-orang yang berserah diri kepada Allah. Tuh, berserah diri teh Islam. Tak tinggal di ayatna. Muslimin, dina muslimin. Islam. Ayat 91. Tah, eta mah ku bahasa Indonesia dan bahasa tulisan. Apakah kamu baru percaya sekarang? Eta telah mun disunahkeun mah si lain teh karek ayeuna asup Islam teh. Istareh paeh karek asup Islam. Dicarekan teh ngan kulantaran bahasana kitu, sanes bahasa lisan jeung bahasa Indonesia. Da ku bahasa Indonesia mah asa kurang naon teh kitu. Apakah kamu sekarang baru masuk Islam tah? Hari bahasa Sunda masih lain teh karek ayeuna asup Islam teh. Tiba heula kitu ngan teu make kehed we. Dicarekan tah ku Allah teh nya. Tah, ayat 92. Maka pada hari ini kami selamatkan badanmu supaya kamu dapat menjadi pelajaran bagi orang-orang
Tah eta teu ditarimana teh. Teu ditarima tobatna teh. Sami sareng surat An-Nisa ayat 16 eta poin 8 atau 18. Eta teh teu ditarima dan kami selamatkan jasadmu. Pada hari ini kami selamatkan jasadmu. Berarti nu salamet teh jasadna unggul. Dan kamu akan jadi tontonan. Mana ini bukti? Ya. Tapi orang-orang tidak tahu kan kieu we mungkin datang ke Mesir teh ningali tontonan teh. Ieu Firaun teh ngan sakitu. Da kuluna mah memeh ka dieu teh maca ayat eta heula. Dan kebajakan manusia lengah. Karena tontonan karena eta teh. Aya seorang dokter Maurice Buchel. Orang Perancis, dokter bedah. Dia itu penasaran, benci kepada Islam dan ingin mencari kesalahan Islam. Dibuka Quran teh diteangan kesalahan anak teu kapangih. Mangih ayatna eta tah. Mamehna teh eta heula. Minta izin ke pemerintah Mesir ingin membedah Firaun. Pan Firaun teh seueur, itu teh Firaun Ramses II. Nah anu ieu mah cenah beleger keneh. Ya, sampai dibawa ke Perancis, dibedah, ternyata Firaun ini mati karena banyak minum air laut. Di dalam paru-parunya ada unsur-unsur garam. Nepi ka asup Islam teh dokter eta teh. Benar cenah Islam teh. Bener teh naon? Ira Muhammad cenah apa ka Firaun? Da beda zaman. Dan betul Al-Quran itu menyatakan bahwa Firaun itu jadi tontonan ayeuna teh. Memang aya mumiin sajen dibungkus nu ieu mah beleger atuh. Tapi belegerna kayak gitu. Penaik dieu nya. Karena ningali gambarna majarkeun masih gasaha cenah gitu. Nya aya nah gambar aya YouTube-na di kitu. Nah, hadirin ikhwati iman rahimakumullah, ini hebatnya Al-Quran. Dan satu lagi, Al-Quran menceritakan apa yang akan terjadi, yaitu tentang kiamat, tentang surga. Engke percaya teh ke kiamat, wah benar cenanya Gunung Malabar teh cenah bitu tuh. Engke ke urang Pangalengan jeung urang dieu. Padina Quran surat Idayah surat Al-Qari'ah. Nya. Surat Al-Qari'ah teh naon teh? Wa takunu jibalu ka ihni mangkus. Nah, itu Quran itu menceritakan apa yang akan terjadi. Kalau orang mendustakan hari ini, engke percayana teh. Tapi dah percaya ge hartina siga Firaun. Carekan ku malaikat teh. Sileung teh karek ayeuna mangkali malaikatna garalak, dirangkung gede atuh. Malaikat mengajaga neraka. Asup neraka sia cenah. Embung we dibawa we dialungkeun gitu. Alaiha malaikatun giladun sidadun. Jadi sana siga urang malaikatna geus jarangkung badag atuh. Jaba kasar deui. Keneh cenah kitu. Nu kaluar deui pan digentos ku Allah teh kulitna jeung dagingna kaluar deui. Alungkeun deui ka ditu kaluar cenah. Mun garalak kitu tah. Aya teh surat At-Tahrim teh ayat genep garalak gitu. Tah, engke percayana teh. Makanya kita harus yakin Al-Quran itu benar, Islam itu benar, mun murtad eta mah maca Quran nepi ka tamat. Jadi dengan Quran kita merasa bangga, ngarasa reus Islam itu punya Quran. Quranna asli. Nya ge beda ormas, Quranna sarua. Mun beda Quranna sesat. Siga sesat. Batur mah beda Pak, di Sunda bahasa Sundanya, di Jawa bahasa Jawa, sungguring kantos tah khutbah di Jogja. Teu ngartieun bahasa Sunda, teu ngartieun bahasa Indonesia, sungguring teu bisa bahasa Jawa. Pan riweuh tah. Jadi kudu aya penterjemah gitu. Dan Quran tah cenah baca Quranna. Aduh, cata ieu mah Quran teh bisa dibaca. Tah eta mah tarjamah, Pak. Tapi upami kitab-kitab nu sajeun mah kumaha daerah. Aya kitab suci, sungguring kantos kabalik. Di bakat ku suci teu meunang dibaca ku sasaha.
kitab. Aya di kitab itu, kitab Torah ya Toret cenah gitu. Itu juga sudah banyak berubah. Quran tidak akan berubah sampai kiamat. Itulah mukjizat Al-Quran. Dan kita sekarang bukan hanya membaca Al-Quran, bukan hanya khatam, tapi coba perhatoskeun hartosna simkuring oge mun maca Quran teh sok reun heula dirinya naon hartosna teh diemutkeun gitu. Jadi bukan hanya lagamna, lagunya, bukan hanya khatamnya, tapi perhatikan artinya. Lebih baik itu. Keun mah ilmu tamat urang teu tamat oge ngaraneg di dinya teh. Bisi teu kakemot siga nu tadi eta teh unggal tahun dibaca teh nya ayat-ayat eta teh. Tapi teh jadi perhatian lantaran hartos teh teu diperhatoskeun. Itulah barangkali yang dapat saya sampaikan. Tuh tos langkung teh. Hah? Tapi kena ka magrib. Birian bade taroskeun. Ibu udah kabujang panas, bapak-bapak tos nyengir. Cum kuring ge kieu we ka bapak-bapak. Da ka ibu-ibu mah serap. Ayo bade taroskeun. Nah, jadi kesimpulanna kumaha? Kita beragama Islam harus tambah yakin. Al-Quran kita itu benar dari Allah. Itu sebabnya Nabi Muhammad tidak bisa baca tulis, tidak sekolah, tapi membacakan ayat Quran yang hebat. Jadi lamun aya jamaah anu sakola terus ngaku jadi nabi itu sah. Kemudian juga kita harus lebih mempertahankan Al-Quran. Sebab orang Islam itu mundur bila tidak baca Quran. Sementara orang-orang kafir membaca Al-Quran sekalipun mereka tidak beriman karena mereka itu ingin tahu rahasia alam di antara yang tadi itu. Semoga Allah Subhanahu wa taala bade naon. Oh naroskeun tadi atuh ti abdi ge. Oh mangga. Oh nya Lailatul Qadar teh nya. Judulna kadah Lailatul Qadar. Kumaha? Ya. Nya tapi judulnya kadah Lailatul Qadar. Simkuring insyaallah tah di Rebo, eta kan Ahad, Senin, Selasa, Rebo. Versi istri di ditu di Masjid Raya ek nerangkeun eta sajam. Tapi khusus untuk Bapak alun-alun jangan mencari yang ganjilnya saja. Memang saur Rasulullah teh anu ganjil. Pan aya mah anu beda, anu ti Sabtu. Ayeuna ti Ahad tah nya kata nu batur pan ti Sabtu gajiana beda cek batur gaji cek urang genap tah bisi salah nu urang da eta ijtihad merek salah bener dapat pahalanya gitu pan urang mah ngitung henteu naon henteu kan tanya tong saya eta mah pialarian we nya tapi iman rahasia bocoran tang malam 27 itu Qadar teh. Kesimpulan dibaca dari 42 dalil merujuk ke malam 27. Tapi nu tadi teh bisi malam 28 keur batur. Lihat saya nga-WA anu keur di Mekah. Cipang ningalikeun malam 27 muhun cenah Ustaz. Padat Masjidil Haram sareng Masjid Nabawi teh tanggal 27 mah gitu. Jadi mun erek teh mah nya memperingati kudu malam 27 di tanggal 17 gitu. Eta aya ditu keur masalah di salah tanggal di teu aya contoh. Ya gitu. Aya bukuna teh wah atuh kadah eta aya bukuna di abdi kan kadah meser na eta mah. Ada kemungkinan kaki 27 tadi. Iya. Ngan ieu mah pedah nu rajin we gitu. Kade ulah tanggal 27 wungkul. Teh abdi ge bisi eta papai we anu ganjil wungkul pan kade jeung batur jadi beda. Bisi bener nu batur. Balik. Kumaha Bu? Nah, ku abdi taroskeun aya itikaf di teu cenah. Tadi taroskeun nya teu cenah kumaha mah eta teh kieu nya. Lailatul Qadar itu untuk semua orang.
Malaikat kan turun, aduh kudu nerangkeun deui ya. Malaikat turun, malaikat nu turun teh malaikat rahmat. Sanes malaikat maut. Malaikat yang mencatat amal. Sehingga satu malam itu lebih baik daripada 1000 bulan. Seumur hidup manusia ya 83 tahun langkungnya. Eta malaikat lungsur teh ti iraha? Ti maghrib. Jadi upami ibu-ibu dina waktos maghrib eta mayunkeun tajil nya eta dicatat ku malaikat. Sibuk malaikat. Jumlah malaikat lebih banyak daripada jumlah manusia. Satu orang ibu ini, satu orang 8 malaikat. Jadi kalau ada 6 miliar berarti 48 miliar turun. Nyatet malaikat. Wah, nu ieu tepat waktu cenah ya. Catat pahalanya besar. Nu ieu mah cenah gede moal keneh. Tulis ke malaikat teh balanya. Jam eta jam sabaraha? 17:43 5:03. Geus jam genep can buka keneh, tulis ke malaikat can buka keneh, balanya keneh. Tah, geus jam genep saparapat, balanya deui. Nah, gitu. Balik ka imah teh capek, peuting eta teh teu taraweh. Tulis teh teu taraweh. Ngajaran baju deui. Tulis. Pada tadi ajaran katanya. Nah, geus kitu teh. Sare deui cenah. Sare keneh. Tuh. Jadi setiap orang hanya kalau ibu mau itikaf tidak boleh ibu-ibu. Kalau mau itikaf mudah Bu, cari orang yang itikaf, beri makan. Iya, kata iya, catat Bu, catat. Sebab begini kata Rasulullah, siapa yang memberi makan orang yang siam, ya, terus pada apa tamatu usah di dia lah, geus kakemot. Siapa yang memberi makan orang yang siam, ya, dia akan mendapatkan pahala sama dengan orang itu. Karena itu ibu-ibu kalau fidyah cari orang miskin yang hebat, orang miskin yang rajin ibadah, itu pahalanya akan lebih. Ima orang miskin mah ngantara ka masjid cenah. Tah ngarokok kade pasikeun artosna disebut ngarokok. Da ari buka ku rokok mah makruh. Nya mau menangganyaran makruh. Mun kitu digayem tak kuntungna rada kaharti. Tah, kitu punya cari orang yang itikaf. Bisa saja memberi makan kasaha di dia nu itikaf oge, tapi pahalanya itu kan sama. Nah, di sini kesempatan ibu-ibu memberi makan kepada orang yang baik saumnya, jaba sok maca Quran, jaba apa, jaba ahli ibadah, gitu. Sok adan, panu adan matar balik deui. Mun aya di itu di waktu kencana adan mungkul perah digaji teu salat nama. Jadi pemuda sampai dia aduh cenah kumaha tuangna ti persistri. Dan ini bukan hanya apa-apa di cabang saya itu, cabang Bojong Soang banyak yang itikaf. Tenang mereka itu sebab yang memberi makannya persistri. Lantaran hayang pahala dan itu lebih cerdas. Saurang mah saurang itikaf hanya 10 hari, ibu mah bisa 100 hari. Itikaf nah 10 sehari 10. Mun ayeuna mah 28 90. Tapi kadah konfirmasi. Iya. Nya kadang-kadang kan teu dituang, margi teu sajeun oge kadah dijadwal gitu. Di Arab Saudi itu pada bulan Ramadan banyak yang memberi makan. Jadi di masjid itu ngampar plastiknya ya gambarnya. Di darinya nepi ka aya calona tuh. Calo teh kieu jamin gidi-gidi ka masjid kitewak we gitu. Dibawa kudu diuk di dinya. Urang mah calo teh angkot kan dibawa gitu. Dan yang dicari orang Indonesia di antaranya. Padahal orang Indonesia anu umroh Ramadan teh jelema beunghar pisan. Teh beunghar pisan umroh Ramadan. Tapi cek urang Arab, orang Indonesia mah miskin lantaran loba hutang. Nya nu beunghar oge teu hutang mobil teu kabayar, can kabayar. Eta
hutangna pan ayeuna nya sabaraha eta triliun tuh mentak gitu. Ya. Teu aya nu itikaf di dieu tah pemuda tidak memanfaatkan cari yang lain. Angka Simkuring jauh teuing. Kan? Tuh pemeutingan mah aya da ti kapungkur eta mah. Kapungkurna kan kalebet pamengpeut. Ya, naon di eta Ibu? Apabila orang itu hidup ya kedah tuh orok ngajanin ogenya tos 4 sasi wajib zakatan cenah nya tong ragu-ragu urusan ibadah. Jadi ibadah kedua ibadah nafsiyah, ibadah maliyah. Ibadah maliyah itu boleh lebih boleh kurang. Misalnya 1 kilo itu 1 so itu 3 kilo. Abdi mah cenah da 5an berarti 5 kali 3 sabaraha? 15 sakarung sabaraha? 25. Abdi mah 25 ditampi mah ku panitia. Tampi padahal lebih. Abdi mah cenah kedahna 15 kilo tiasana 5 kilo tampi. Dan jangan dicoret dari daftar mustahik. Jadi yang kecil, yang besar dalam janin gitu. Bahkan pembantu kalau ada asisten rumah tangga harus zakatan. Apalagi budak-budak itu. Orang yang punya anak disabilitas itu pisurgaeun gitu asa sabar we gitu. Terus mohon ari kodo mah kada siam deui atuh. Mohon berarti teu wajib eta mah sanes. Ya, terbiasa siga puntanya siga sepuh. Ya, siga sepuh. Ini sepuh teh. Pan kada pidah sepuh teh. Entong kodo geus kolot tapi sabab mun kodo taun hareup beuki kolot. Tah eta mah hanya sekedar upaya. Tadi oge ibadah maliyah boleh lebih gitu. Upami henteu oge teh sawios, abdi mah can alim kodo, alim saum boleh. Syaratna kudu sangsara. Jeung geringan. Dibebaskeun kalau ge nya. Selama kita masih ada, kita kuat, ya kita sedekah saja. Ya. Tadi teh terakhir. Setiap orang dapat, hanya saja malaikat yang mencatat gitu. Nuker maksiat menang dah saputing harita siga Lailatul Qadar teh siga malam Rebo. Sadayana kabagian tuh malam Rebo. Ngan ada yang memanfaatkan, ada yang tidak maknya. Nu ieu cenah Lailatul Qadarna malam Sabtu, ieu malam Jumaah, moal aya semalam itu. Saputran hatta matla'il fajr. Malaikat disuruh oleh Allah diantaranya untuk mencatat amal. Kan urusan orang teh di akhirat. Saha nu seueur maca Quran, saha seueur ngadua, doa lagi dikeskeun ka Allah jadi proposal. Teu bukti ayeuna di akhirat. Zaman nu miskin doana hayang beunghar. Teu beunghar-beunghar nepi ka maut di akhirat jadi zaman pang beungharna tihang lagi tidak emas atuh. Lumurna ge tina emas. Moal aya jelema anu beunghar di dieu gelas jeung piringna tina emas. Moal engke mah di akhirat aya. Jadi setiap orangnya masalahnya ada yang memanfaatkan, ada yang tidak. Yang itikaf itu memanfaatkan. Dan itikaf mah cicing di masjid. Dan kade ulah bari ngorek HP. Si batal. Itu yang terakhir. Jadi kita mah tenangnya. Tenang, tapi memanfaatkan atau tidak. Ulah mudika catatan malaikat teh sare kene hudang sare deui istilahnya. Kalau Lailatul Qadar teh komo jeung nonton, naon da piala eta teh. Nya bola tah, nya mata tidur selamanya dia itu. Sakitu nu tiasa kapihatur mugi-mugi aya manfaatna.
Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nampi ama ibadah urang sadayana, ibadah siang, baca Quran, taraweh, sedekah, oge nu sanesna. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nampi ama ibadah urang sareng ngadangu oge mengabulkan segala doa dan permohonan kita. Aku lupa lihada wa astaghfirullah wa lakum. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.